Neng. Kan, A. Tinggal ini indah gitu, kira pemandangan. Muhun. Ngan ATN waganjau, Neng. Naon. Ate izin ku, Neng. Izin ku naon. Nyapan, aduh, kumanya. Kan ate sedamal-damal, Neng. Atu wios. Ya, atu tapi dah. Awas ya. Abi geus setia ka AA yo, geus narimakeun AA teu usaha. Pagawean AA sare sapopoe. Akan uhun, ate isin-isinana mah neng. Nya ana bae ulah salingkuh. Awas we. Salingkuh jeung naon? Ada moal salingkuh aya mah neng. Nya awas bae, abi geus salila-lila narimakeun AA. Geus nyaa ka AA. Kapanan uhun ate isin gitu salila urang hubungan teh amacan pernah gawe. Enggak poe nagenan. Udang, sare, gitu jeung kitu wae da kumaha di dauh gadag atuh Neng. Nya, tapi kan abi geus nyaa ka AA. Duh, hayu kitu mah. Berarti urang mah geus jodoh mah Neng. Nya, mata ka AA tong bangor, awas ya. Oh, moal atuh. Pokona mah bakalan setia. Awas. Siap. Neng. Ayo nama. Cuang jajan ayo. Ayo atuh abi ge haus ieu teh. Haus yeuh. Pun teh. Aa, kumaha tuh Neng? Pan aya teh mah Minggu. Muhun, terus kudu kumaha tuh? Ngajakan Amang. Ieu teh. Kumaha nya pan teh aya teh bagian ngaronda Neng? Atuh apa malam Minggu mah batur ge arameng. Ih. Ih, sanes kitu age hoyong ameng. Malah matos nyiapkan segala. Mun tudak kumaha deui bagian ngarondang ke adidis atuh ku RT mah. Yo, enjing Minggu. Ah, Minggu ge moal tiasa, Neng. Irah atuh ama sibuk wae. Engke wae Minggon payun ka Neng mah nya. Nya tuh. Mingguna ama bagian damel. Nya tuh. Ayeuna mah cuang jajan wae. Ayo. Nya. Ayo abi ge haus. Sami. Tapi anya nak adis tuh. Aduh, panak itu teang katuh. Anak butuh kan Neng. Ya. Entah siapa, entah sama dunia. Ada jajan. Enggak. Duh, ngeunah euy. Aing teu boga duit. Huh? Isuk teh bagian ulin jeung si Nyai. Yes. Aduh. Si geulis mending cacandakan segala rupi teh. Ampun, teh. Lihat. Aduh, sokan harisin ieu teh. Tapi kayak sokan teh aeun nya, ulah teh abi wae. Mun atuh kemah ti AA sadaya. Kan pan ayeuna mah anak teh damal-damal atuh, Neng. Nyang, kemah mah gaduh acis. Ayeuna mah wayahna sagala ti Neng nya. Nya. Da pan aman nuju ka ayeuna ge kieu. Duh, meni bagja pisan ieu gaduh ka Bogor meni bageur. Bageur pisan. Awas ya. Ulah bangor matakna. Moal atuh Neng. Ya. Ieu bade dicanak ka bumi ku Neng. Wih Bayu. Ya tuh ieu ku awe dicanak ka bumi nya. Alasan pan ata can gajian Neng. Gajian ti mana tuh pandamal ge henteu. Ah geus sonten eung di si eta. Ayo atuh cang wih we. Ya nuhun Neng ya nya. Ih hayang beb ku mana sih? Ampun, ayang embeb, aku tuh dari sana berjalan ke sini. Sama lama tuh yang kau. Enggak atuh, ini teh sebentar. Cakep banget sih. Atuh, ayang embeb mah cakep. Itu rambutnya ayang embeb bagus banget. Kayak itu kuda. Buntut kuda itu tahu ya? Terus ya dong. Ini teh jadi deg-degan gitu teh. Jajan ih. Ayo atuh jajan siap. Mau jajan apa? Ciki. Ciki. Susu Ultra. Susu. Kalau cemilan deh ya. Siap buat ayang bema apapun akan aku berikan. Thank you. Mau kemana aja siap. Pengen jalan-jalan ke mall yuk. Boleh. Oke, pokoknya beli inilah cincin. Boleh. Kalung mau? Siap, siap. Sekarang, mau sekarang. Bentar dulu atuh, nunggu agak ini. Masih panas. Ya. Salon dulu atuh ya. Siap, nanti mau ke salon, mau krim bat, mau apapun. Dikasih buat ayang embeb. Oh, kenapa? Sepatu. Kek, gak sama aku. Ih, itu
jeung si Aa. Ih, jeung pirang deh, nasaha itunya. Awas ya. Aduh, kapan atuh kita main sekarang? Heh, Aa. Jeung saha ieu? Siapa atuh eta tehnya? Ih, saha eta? Ih, aduh. Saha eta? Ayang, ih. Ini mah. Saha? Aduh. Di mana atuhnya? Naonan di dieu eta saha? Ayang, ih. Ayang, ih. Saha deui eta? Saha? Hei. Ayang gue nih. Tiraha. Kemanen? Ih. Ngomong mah ka ima, ieu lah ka di dieu, ih. Ih, ayang mah, ih. Naonan sih? Keun bae atuh. Da kumaha deui? Bogoh. Tuh. Yang ke satu sok ayeuna tentukan milih itu apa ieu? Ayeuna mah alamah mau milih si pirang. Mau milih kamu deso kamu mah. Tuh. Awas ya. Ulah hanjakal, ulah cerik neangan abi. Nih, ini mah sudah ngota ya. Ini mah. Ya, yang ya. Itu dong. Apa tuh yang map? Pengen tenda. Yuk. Mau tenda, mau nyewa tenda. Yuk. Ya, siap-siap atuh. Mau makan apa lagi atau ayang beb? Goreng, bakso, cemilan, buah-buahan, jus. Sama itu, beli masker juga belum. Enggak kesedikitan itu, Teh. Please, Yang. Ya udah. Ayo atuh. Cakep deh. Mau kegendutan. Iya, ayo atuh. Baju lah, beli baju baru. Ganti ya. Mau ke butik? Yuk. Siap. Nah, tunggu dulu di sini ya. Aku mau beli makanan dulu. Ya. Oke, beb. Ya, tunggu dulu ya. Aing mau ini malbasan pamenta aing rujit. Ngota-ngotana masih tapi ya mah batak kabeakeun duit tuh kieu mah euy. Dieur aing mah. Kumaha deui teu da? Hanjakal oge aing nu tadi mah deso-deso geunan irit mah mamerean we ka aing teh. Ieu mah duh hayuh we keluar duit. Aing. Aing mah balik deui aing rujit ku awek kitu mah. Jigana boga sawah 5 hektar ka matak beak euy. Matak liur nuk itu mah. Mangga miskinkeun. Hayu we beak pake ngurus buuk. Nuh, awe nuk itu mah kuduna ku aing dilalepkeun kana walungan saat. Bebaskeun buuikeun. Kebo ku aing teu tanungguan di ditu. Tegang aing. Liur. Ayang mana ya? Mending nyeri hatiku si Aa awas ya. Mending geus percaya, geus setia, narimakeun tara digawe. Unggal ulin. Abi we nu kaluar duit. Ah, awas ya. Ya geus lah, ayeuna mah sabar we narimakeun. Kudu berubah. Pokona mah kudu bisa tanpa si Aa. Di sini turunnya Neng. Iya. Ayo. Ya udah turun. Tari buka pintunya ntar. Yuk turun di dia. Pokoknya di bawah nggak? Nggak. Ya udah tuh. Yuk. Cih. Cuma juga pepotongan aing, oi. Ih, ka bogohna mani keren kitu euy mobil Perosa. Cuma ni gagah deui, tatoan. Hayu aing anjing, ieu bukeun mani jabrik beak eta ku awe siluman. Cakal aing. Ka milih nu eta, geus-geus ieu mah deso-deso geuna. Tapi aing mah kalabeuki gulis awe teh. Teu kaop anjing aing geus putus kitu tah. Kalabeuki alus awe teh. Ayo aing ayeuna bejing ku kana mah aing hayangna teh segala rupa miskin aing ieu mah. Lah askap si antosannya. Bener si Aa. Aa. Ih. Oh, Neng. Nu naonan ieu? Geuning jadi kieu. CF ama ku awe itu Neng, nepikeun ka bejing kieu ama.
Tuh ayah kanggo meser sampo-sampo acan. Anjakalnya. Anjakal nih. Karasa ku Aa. Milarian istri teh hese. Hese nih, itu lagi kan menang bejing. Segala beak sama sawah 10 hektar ge beak. Dipake krimbat, dipake melian segala rupa. Meli skin care, pake warnaan buuk. Ah, kalkaliur neng. Anjakal kan? Nya, balik deh ya tuh neng. Ya. Semua. Neng. Wayah nah eta mah da keputusan AA milih awewe itu aya nama karep teuing arek kumaha-kumaha gerek juga gembel gitu ge karep teuing teu benang dipikannya AA mah kurang bersyukur. Aing geus tahu. Payun-payun ke tengah sarita. Anjay.